Wilujeng enjing para wargi di lebet Gusti Yesus. Renungan urang kanggo dinten ieu nyaeta bab anu ka-20. Facebook anu suci. Agama ngagaduhan tempat anu khusus, gerakan-gerakan sareng waktos anu khusus kanggo ngadoa. Jadi kanggo seseueurna jalmi, doa eta mangrupi kewajiban agama anu kedah ditedunan kanggo nyenengkeun Gusti Allah. Allah henteu masihan agama ka urang, tapi Allah masihan pemulihan hubungan antara urang sareng dirina ngalangkungan Yesus Kristus. Ayana hiji hubungan anu ditandaan ku ayana komunikasi. Tangtos urang sok ngobrol sareng rencang atanapi pasangan urang. Dina komunikasi sareng aranjeuna, urang oge henteu perlu dongkap ka tempat-tempat anu khusus. Urang henteu perlu ngagunakeun program komunikasi, sabab berkomunikasi atanapi nyarios sareng rencang atanapi pasangan sanes mangrupi hiji tugas, tapi hiji kanikmatan. Sebab aranjeuna nyaeta jalmi-jalmi anu dipika cinta. Hayu urang diajar berkomunikasi sareng nyarios ka Allah sanes ku sabab hiji tugas tapi hiji kanikmatan. Sabab Allah miasih ka urang miasih ka Allah. Sami-sami mika asih. Tapi urang oge kedah emut yen Allah sanes rencang sambarangan. Salaku urang Asia, urang dididik kanggo diajar ngahormat ka sepuh. Ku sabab kitu, sawaktos urang berkomunikasi sareng sepuh, urang kedah pinuh ku rasa hormat. Urang tangtos ati-ati kanggo nyambatkeun nami sarta jabatan aranjeunna. Urang teu kenging nyarios garihal. Namun sikap urang henteu ngajantenkeun urang sieun berkomunikasi atanapi nyarios sareng aranjeunna. Pon kitu deui dina sikap urang sawaktos urang dina ngadoa ka Allah. Seseueurna agama ngajarkeun yen Allah eta jauh di sawarga. Pamadegan ieu kahontal ku akal. Sabab Allah kacida kawasa sareng sucina. Surga nyaeta tempat Gusti linggih. Namung Alkitab oge nyebatkeun yen Kristus hirup di lebet diri unggal jalmi anu nampi mantena janten juru salamet pribadi. Dina Galata 2 ayat 20. Ieu henteu tiasa dikaji ku pikiran manusia anu kacida terbatas. Tapi kanggo Allah mungkin pisan upami anjeunna linggih di sawarga oge aya dina hate urang. Kunaon Yesus kersa hirup di lebet urang? Naha sawarga langkung sae ti urang? Alkitab ngajelaskeun yen Allah nyaeta asih. Dina hiji Yohanes pasal 4 ayat 8, Allah teh asih. Salah sahiji ciri khas tina asih nyaeta ayana kahoyong kanggo caket sareng jalmi anu dipika cinta. Alkitab nyebatkeun yen Allah miasih ka urang dina Yohanes 3 ayat 16. Nu mawi kitu Allah hoyong raket sareng urang. Alasan sanes kunaon urang hoyong caket sareng saurang jalmi anu dipika cinta nyaeta menikmati komunikasi anu intim. Tangtos langkung sae nyarios langsung paamprok jonghok tibatan ngalangkungan telepon. Eta sababna seueur kafe-kafe sarta tempat kanggo patepang anu dibuka unggal kota supados sami-sami rencang tiasa pendak sarta babagi caritaan. Kristus hirup di lebet urang.
Kumargi kitu urang tiasa nyarios sareng anjeunna secara bebas sarta teras-terasan. Biasana hal-hal anu alit ieu langki dicarioskeun dina telepon. Mung sawaktos ngopi sareng rerencangan urang tiasa nyarios ngeunaan segala rupi. Alkitab nyarios tetep ngadoa. 1 Tesalonika pasal 5 ayat 17. Yesus hoyong urang berkomunikasi sareng anjeunna dina lebet doa. Naon wae urang tiasa candak kana doa. Sanaos urang parantos ngagaduhan angin pamasihan Allah anu niup, tangtos urang kedah babagi sukabungah sareng Gusti. Urang kedah ngaturkeun nuhun ka anjeunna sawaktos angkutan anu diantos-antos dongkap pas dina waktosna. Urang kedah ngangken dosa-dosa urang sawaktos urang ngalakukeun kasalahan. Urang kedah ngungkapkeun rasa kasieun ka mantenna sawaktos urang mayunan hiji pasoalan. Urang tiasa ngadoa iraha wae, di mana wae, sareng kecap-kecap naon wae, atanapi ngadoa dina lebet hate urang. Seueur agama anu ngajarkeun yen ngadoa hartosna ngainformasikeun kabutuhan urang ka Allah. Ieu mangrupi pamahaman anu salah. Sabab Gusti mah Maha Uninga. Allah henteu butuh informasi. Seueur oge jalmi anu ngadoa supados Gusti ngarobih emutanana. Aranjeunna ngadoa supaya Allah ngagaduhan sikep anu langkung someah deui ka aranjeunna. Ieu mangrupi doa anu salah. Sabab Allah salaresna nyaeta miasih sarta jembar ka sakumna manusia. Urang henteu perlu ngajantenkeun Allah langkung bageur. Allah parantos terang anu pangsaena kanggo urang. Allah oge tangtos hoyong masihkeun anu pangsaena kanggo urang. Upama kitu, naon alesanana urang kedah ngadoa? Ngadoa nyaeta kanggo kasaean urang. Doa ngajantenkeun urang ngartos yen urang ngabutuhkeun Allah. Doa ngajantenkeun urang janten rendah hate. Doa ngemutkeun yen urang lemah, kumargi kitu urang meriogikeun saurang sobat. Salaresna urang teh nyaeta jalmi-jalmi anu luhur hate atanapi sombong, sarta seolah-olah tiasa hirup tanpa Gusti. Kusabab kitu sawaktos urang ngadoa, urang diarahkeun kana sikap anu rendah hate. Doa ngemutkeun urang yen Allah sakitu bageurna. Sapertos kumaha rakatna sareng padulina anjeunna. Pamahaman ieu penting sabab seueur anu gaduh gagasan yen Allah teh jauh sarta mung paduli kana masalah atanapi kasus anu serius. Biasana sobat sareng rencang urang pinuh ku kasibukan. Oge aranjeunna henteu caket wae sareng urang. Salian ti eta, urang henteu tiasa berkomunikasi sareng aranjeunna sapanjang waktos. Ku kituna urang ngajalankeun komunikasi anu teras-terasan ngalangkungan Facebook. Kitu deui urang, kebersamaan urang sareng Kristus. Kristus hirup di lebet urang. Kituna urang tiasa teras-terasan berkomunikasi sareng mantena dina unggal waktos. Gusti Allah parantos nyiptakeun komunikasi anu instan. Tebih sateu acan Facebook aya. Namun mung saalit anu ngagunakeun Facebook anu suci ieu. Doa nyaeta Facebook urang sareng Gusti.
kalimah piwuruk kanggo urang sadayana nyarios ka Allah sanes mung hiji tugas, tapi oge mangrupi hiji kanikmatan sabab urang silih pika asih. Hatur nuhun saderek sadayana, wilujeng patepang deui dinten enjing. Gusti Yesus ngaberkahan.